Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang deui sareng simkuring dina channel YouTube Rambo Dalang, channel anu ngabahas dunia peternakan, terutama ternak ayam kampung. Anu bade diawalan ku Bapak simkuring nuju mere makan hayam kadaharan nana. Hayamna teu acan seueur da tos diparotongan nembe Idul Fitri anu kamari. Salam sadulur sadayana, wilujeng boboran siam kanggo sadayana subreker Rambo Dalang. Ayam ieu jenisna ayam kampung asli, anu mana ayam ieu nu jago anu keur ditewak eta mah ayam jago katurunan Bangkok anu dinamian ku simkuring eta si Jablay. Tah dibere parabna ku Bapak simkuring campuranana eta teh huut sareng pur pabrikan tapi anu murah meriah. Da modalna teu acan seueur, jadi pakana teh anu murah meriah. Tah hayam ieu anu keur diparab eta nuju umurna teh 3 sasih leuwih. Aya 4 nu jagona 2 lalak awewena 2. Tah lamun anu ieu jago kampung anu jawerna beureum pisan. Umurna eta mah geus kolot, aya meureun 1 taun leuwih. Anu ieu jumlahna aya 12. Ieu lamun diibaratkeun manehna mah piatu aya indunganana, da indungna teh paeh pas manehna keur nyileungleum. Tah ku Bapak simkuring eta endogna anu 12 teh diteteskeun ngangge bok anu aya listrikan. Alhamdulillah eta 12 butir telur teh netes sadaya sampai saageng kieu. Balikan deui kanu ieu tah ayam ieu teh indungna teh ieu non indungna teh renge, ai renge teh bahasa borontok, bahasa itu nama borontok. Padahal cuman dibere huut tapi daharna konyok pisan kulantaran ayamna teh lalapar pisan. Sakieu wae nya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.